Enggak bakal dikadang asal baju kuning jujur. Ayin, baju kuning jujur, jujur baju kuning mah. Ceritana kumaha ieu teh? Iwatnya tiga hut. Ini ada ke remam. Modal izin minta. Ieu mam. Anu kada kita baju hejo. Bakal wadan ieu teh bebe jangan jieun sigana mah baju manehna. Lain tanya di baju koneng ieu mah Iwan teh tiga hut. Nyebilu udud atuh Pak. Berangkat di Garut tiraha. Duka Iwan mah. Bisa nyampe ka Marere ka dinya? Bisa jadinya mah. Bisa langsung asup rumah ka rumah ke makan di rumah ya, Pak bisa jadinya mah. Maksud mana asup ka Marere naon atuh? Cara teh itu ngomong-ngomong nyamuk. Dina mah beda nyamuknya. Jadi kan harta gitu ya. Jadi ieu. Emang kuy ngabali lah. Baru kita kieu jadi mah. Ah, nya ngadangu baru kita kieu. Mending kuy ngalah daripada budak kering gitu ka Iwan teh. Ampun hasilnya.